Bismillah. Oh, yummy. No. No. Yeah. Bismillah. No. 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 Yeah. Bismillah. No. No. Yeah. Oh, Shika. Oh, yummy. What's that? Senin. Selasa. Rabu. Kamis. Jumat. Sabtu. Minggu. No. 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 Yeah. What the? Oh, yummy. No. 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 Yeah. Hello, Shika. What the? Hola, Shika. Oh, yummy. No. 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 Yeah. Hola, Shika. Bismillah. No. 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 Yeah. What the? Hola, Shika. No. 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 Yeah. Hola, oh, yummy. No. No. Yeah. Bismillah. Oh, yummy. No. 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 Yeah. Oh, yummy. No. No. Yeah. What the? Oh, yummy. No. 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 Yeah. Oh, Shika. No. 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 Yeah. Hola, Shika. Oh, yummy. No. No. Yeah. What the?